Balikan deui, salah. Lain da urang mah sok pondok sisinarna torok-tok oleh-olehan anu montok loba kahadean. Lawan, lawan. Mencit meri dina rakit kumaha? Rakit di mana cicingna, rakit tidak kudu puguh. Nah, di bagendit, nah di cangkuang di mana? Bisa jadi, bisa jadi. Oh, ngomongkeun atuh. Meri dina rakit da kudu puguh. Nu puguh mun ari bagenit. Bagendit, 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 bagendit. Cangkuang ya rakit. Sakana si anjing Cimanuk. Apa cek abi akhirnya teh bobogo wadah bakat tuh. Heeh. Terus. Sanes nyeri ku panyakit si kuring teh. Kunaon? Soalna dihareurean. Sejauh-jauh. Nya. Tadi narek di hampura sia. Aing jadi tengah hampura. Parah, parah ieu mah. Parah. Ah, tong di hampura pesantren. Udah salah atuh. Cabut. Aduh, Gusti Allah, aing kitu. Eta ku meucit meri dina rakit. Ada kudu puguh. Nah, di bagenit, nah di bagenit. Nah, gitu. Kudu puguh. Sok ayeuna pikiran. Keur mah beungeut kitu rusak. Ayeuna ngomong teu puguh. Oh, ngomongna rusak deui. Beungeutna rusak. Ngomongna rusak. Kuota tinggal SMB setengah gitu. Ah, cing atuh sing boga pikiran. Cing atuh, oh iya teh ngomong teh ada Pak caket Pak Ustad. Wara-wara. Nya urang teh kudu minta dihampura segala rupa oge. Ya. Untung boga pimpinan teh nya bijaksana, luas pantes. Mantap, gitu, hebat. Nya. Sararea gitu. Bari jeung ari ieu jeung ieu lawanna, ari tutunjuk ka dieu. Tah, eta teu ngeunah. Tah, eta. Teu ngeunah aing ku sia. Anjing. Aing nu sia nu ngomong aing. Kolot. Penjaga sia ka mbah. Aing sia jadi tentara. Nyaon sia bapak aing ditato dina bujur. Oh, ditembak. Dar, dar. Dar. Disadar ge oh, pistol mah anjing. Alhamdulillah Gusti. Aduh. Omong. Teteh aduh. Tah didinya. Nu penting mah urang hiburan. Guru heula guru. Ngejalanan ku anak buah. Sia jadi guru, iya jadi anak buah. Sok sok aing ngaguru ka maneh? Belegi gitu. Belegi. Lain belegi setek tuh. Nah, nah jangan biar nyebut naon. Ngali kuburan kan di belah mana ya? Di ditu di ditu. Ah, ari maneh, ari maneh pan si eta sesa dikubur. Kan karek karek dua pare karek kasawa kurinjut teh karek ku karek irungna hungkul. Ulah ulah dianggap bodoh. Pada heureuy nya asepnya euy. Ulah dianggap heureuy, ulah dianggap heureuy. Geus geus sia jeung aing. Geus jeung aing. Mana nang kena huntu aing teu kacoplok. Aing ngagegel irungna. Alhamdulillahirabbil alamin. Siapa bodoh. Terus baheula Pak Ustad di mah jeung ieu mah. Aya aya ieu nana pacul. Kalau laot ka digungkul. Nya. Nyaan ieu meureunna teh.